Banget pas-pasan. Duit kadang gablek, kadang henteu. Tapi masih kene loba nu sirik. Hebat kan? Peladageun. Prinsip ayeuna mah moal mere kan utara mere, moal mantuan kan utara mantuan, moal nginjemkeun kan utara mere nginjem. Ieu, anger we tempo susah mah moal aya nu mantuan, ditereuy diteleg ku sorangan, baladageun. Loba nu mostingkeun susu, nepi ka poho di baju, make legging warna biru, surabi meuni munu. Dor teret teret teteng. Yo dengekeun ku sia nya, keun bae aing goreng sungut ge, nu penting mah henteu goreng hate, komo goreng beungeut mah nya henteu kaos sia nya goreng beungeut, nya goreng hate, modal sia sakalian. Dengekeun besti, usahakeun hirup tenang, senang, nyaman jeung bahagia. Keun we lah urusan nu lain mah kan loba nu sok nguruskeun hirup urang. Peladageun. Dengekeun besti, tatangga urang, babaturan urang, eudek peuting ke malam tahun baruan teh eudek ngabakar jagong, eudek ngabakar ayam. Yeuh, aing mah moal babakaran, aing ngadek ngabakakak dengkak we, engke peuting mah lah ameh seru. Beladageun. Keur para laki ulah sok-sokan jadi buaya, ari sakirana teu gableg biaya mah yeuh, awewe zaman ayeuna mah palinter neangan duit, moal kaparincut ku lalaki tulalit, komo jeung hirupna medit bari jeung ngirit mah baladageun. Dengekeun ku sia nya, zaman ayeuna mah ulah seueur nyarios, seueurkeun mah buktos, da meser beas teh ku artos, sanes ku waos, baladageun. Moal eleh ku kanyeri, moal lemah ku kaayaan, yeuh aing mah ti keur leutik dididikna oge make mental sanes ku modal. Lamun dek sombong minimal loba duit, lain loba gaya, komo loba bacot mah. Emang aing mah jelemana tara ngador, tapi sakali ngaladog aing tara mantog. Saha anu bisa ngasupkeun jeung sikina, pek teh kagelong ejeng bulu-buluna. Patakna ieu mun ngagelong rambutan ulah sok jeung buluna, jadi we kabesekan. Neng geulis, sia mah ari salaki sorangan diajak pasea, ari salaki batur diajak heureuy. Dasar ulat bulu. Beda kawan, beda pendengar, salah kawan, aib terbongkar. Lamun ngomong, ulah luhur teuing, bisi dituar ku aing. Gara-gara kebanyakan hutang, rumah tangganya berantakan. Sana sini cari pinjaman, bilang bayarnya minggu depan. Kalau lagi kumpul-kumpul, dia pamer uang. Pamer uang lagi uang hasil ngutang. Idi apa enaknya, setiap hari ditagih hutang. Tong hayang nyaho carita urang lewat sungut batur. Ingat, beda jelema, beda oge caritana. Ulah sok ngarasa tersindir, ieuh ai sakirana aing henteu nyindir mah ieuh matak mah hirup ulah sok nyingir. Tempo ku batur kasindir beunang mental merasa tersakiti, ari sia kunaon. Hayu urang senang-senang di hareupeun jelema anu henteu senang nempo urang hirup senang. Baladageun. Batur mah pusing teh ku minuman, aing mah ku pangabutuh sapopoe teu weleh teu cukup we. Baladageun. Tuluykeun guys. Cing ciling cincang. Peso asaheun. Tempe bulukan. Lauk gurame. Paduli sia kitu ka aing, nu penting mah aing teu kitu ka sia.